Kue eta tadi teh di ditu di Mang Dedeh. Kue belah mana? Jukut ieu mah inyong. Kayak kayak. Nah jadi jukut. Lain John, tadi mah ieu teh kue. Lah heureui ente mah. Eh, sing demi lagi lah. Demi Allah nanya kue aing mah tah. Kira kue kumaha? Nah, jadi jukut dah kieu. Bisi domba we mau jukut. Ting ah. Sekarang wae bisa naon? Eh, seberang gawe teu? Oh, oh, lutu, lutu. Eh, macul kumaha macul? Macul congcorang. Ngeramet. Ngeramet kumaha ngeramet? Teu bisa. Oh, bisa ini. Awan Kinton, turun. Tuh, aya sawah euy. Aduh. Ah. Lalaunan. Ah, naon eta? Duh, aya nagihan ya. RT hiji teh. Oh, cekekes ya acan. Cekekes, assalamualaikum. Belegug. Belek Kinton. Aduh. Bah, apes ya kau lah. Dedeng, kau lenengan ilaing, kukuiran ti tadi. Aduh. Nepi ka nyug suruh kaula ya. Oh, si Nyin, kunaon Nyin? Si Mang anjing naonan eta. Kumaha eta pang manyuk siuk kitu Mang Jin. Cimol. Cimol, cimol. Cimol barudak ye. Tukang cimol eh. Barudak. Eh, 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 Aduh. Cimol, ah. Asa hayang cimol eh. Cimol, Anu anu keneh. Cimol Turki turunan kidul. Sabarahaeun? 5 ribuan teh lah. Ilaing mah kakak nyengserikeun kaula, heh. Iya gara-gara belek Kinton ya. Aduh, tuh suruh kaula. Aduh. Naon ka nyuk suruk atuh gagal landing. Geus mangabad-abad cara hiber. Jadi pohon carana turun eta belek Kinton. Aduh. Aduh. Puh. Aya naon Mang Jin neangan urang? Indung ilaing neangan nu nungguan di imah ti tadi. Oh, nungguan. Heeh, aya babaturan ilaing. Saha ngaranna teh Surinyong Sirinyong kitu, anu belengep geuningan. Oh, ka imah? Heeh. Oh, kumaha tuh? Geus aya keneh teu? Geus mulang tadi oge bari reringkid. Nyatu edar, sagala rupa dibawa. Aduh. Halus. Aing mah boga seurieun wae. Boga inguan. Inguan Meni senang. Puh. Antir mandi kaula ya. Apan punya surapting gitu. Poho. Cekes. Assalamualaikum. Aduh. Waalaikumsalam. Cekekes, cekekes, cekesih. Oh, ada di dia na cekekes atau cek. Kumaha Mang? Biasa ieu minggonan ece teh bagian lebet poe ayeuna. Duh, wayahna kumaha atuh nya ayeuna mah ye. Deng, keur teu aya teh keur kosong. Panen tuh kamari pan gagal ya, balon can bayaran. Bapana budak teu mulang-mulang, bayareun ka sakola. Geus nagih ti sakola geus nga-WA budak. Budak hayang jajan. Kumaha atuh Mang? Wayahna heula nya. Ih, kalah ulang-ulang kitu enggal keur. Oh, heeh. Lu masih ganet keneh nya? Anet atuh. Asli ieu mah ribu. Asli atuh teh. Atom Aida. Atoman teh. Ngan Aida Aidana ulah loba. Aidana loba. Ulah loba teuing. Ulah loba. Sok teh kue. Ih, ai anu sok loba ngadahar Aida teh sehat cenah ge da vitamin C. Sok mantak kana beuteung teh. Heueuh, mantak kana beuteung. Ai barudak ka mana ieu teh tiiseun? Puguh ge nya bi pan karek ka dieu karek jual. Cimol Turki jarajan atuh barudak. Hayang usaha kana naon atuh ieu teh? Geus ayo balik. Ah, ayo. Ayo ayo. Naik balik Inton. Gambung. Ayo ngeunaheun. Mau aing sih gagal landing di nyuksruk aing ka babawa geura urang. Geus, ayo balik. Wah, balik. Heh. Imang geura atuh di dieu. Poho belek Inton tinggalin. Geus, ayo. Heh. Atuh ya mama nawian heula aya kang ngagaluh beas ya ayeuna teh aya pisan kang ngagaluh beas ge. Emang Ece gering asli? Yeuh, udur teu ka pasar koyo-koyo acan nu aya we ditopelkeun sesa. Teget geus Ceu. Geus Ceu sok curhat gitu sok sok keluar cai mata geus Ceu. 50 we Ceu. Ya sakieu wae. Tuh, karek ka dieu hungkul. 20 deui. Geus nu Budak isuk we bayaran deui ka sakola. Nu isuk deui we Ceu. Ka dieu nu isuk we nya. Janji tapi. Janji, jadi janji. 50 tapi nu Geus, mah. Nya nuhun ya deh jika gentosan nya. Eta Sing lancar usahana. Pangabutuhan sing kacumpon nya. Moal kacumpon sih sebenarnya mah. Ngan wayahna nu engke nya 50 nya. Nya nu engke nu engke. Nya teu janji nya. Hatur nuhun nya. Sing sehat nya sing damang. Nya, Ece ge sing damang Sami nya. sami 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 hatur nuhun. Ting ting. Sing sabar Ceu nya. Nuhun nuhun Mang nuhun ya sing lancar usahana. Mohon Ceu sok. Si Umang alhamdulillahirabbil alamin menang milik. Nuhun Mang. Seblak seblak. Asal lieur kieu. Manya urang erek nagih jadi mere duit. Sugan garelo gitu nya. Ah. Ari cimol teh buatan teteh. Cimol buatan Mak Kinanti kasep. Da atuh arek kumaha deui emak mah. Ngalamar jadi artis ditolak. Geus ngalamar jadi foto model ditolak. Atuh da teh ari awe mah bagian ge lain ngalamar. Naon Tapi atuh? dilamar. Hayang teuing. Teuing. Hayangna awe eta mah dilamar mah da. Atuh da kumaha deui ari awewe mah. Geura Rajin teh tungtungna jadi manajer cimol. Ya arek asli wae hiji ieu 5.000. Hiji wae 5.000-an. Ngan kieu meureun teh eung ieu teh. Hijikeun we nu kamari nya. Ah, nepi aing hiji ka mana ya? Keula di dieu Dedeng. Ai ilai ngadon dilesotkeun deui. Ampun. Ini berat ngeri cangkeng ya, mungkin. Berat kebobogaan teh ku dosa. Kayak suara si Dedeng datang tetehnya. Tapi aneh si Dedeng teh teteh seorang ngobrol jeung saha nya. Sok kitu budak teh sok ngobrol we sorangan aneh budak teh nya. Dedeng. Dedeng. Apa cakap lagi? Deng. Mak. Terus di mana ari ujang teteangan tita tadi aya inyong ka dieu ai Dedeng terus di mana? Ah, sawah. Ulin teh ulah sok jauh-jauh teuing, babaturan ka dieu nyamper aya Naon naon sama? Ah, paling itu nyaman tak kopi. Wah teuing arek ngajakan bisnis meureun. Ieu bisnis gede. Bisnis ngelawan, bisnis nganjuk. Anu bisnis nganjuk aya aya wae. Bisnis mah nu sejen, bisnis mah lain nganjuk. Nggak tahu anjing jangan ngambarkeun nya, jangan pelarian inyongna. Nya bisi aya perlu da ka dieu mending ngagedig. Kok mak teh disuguhan eta hayang sori dikerin kabeh. Geus apa si eta mah kitu, matak ulah dikaluarkeun. Jahat. Dikerin jang hayang sori. Coba hayang sori teh eta caina teh tamplok ka dieu. Duka kunaon aneh kunaon nya. Ayo ku manggilnya. Kaula teh atuh. Terus teh ngingki kayak disuguhan mah. Ujangna da eueuh cenah ge Dedengna eueuh mak cenah engke ka dieu deui da kitu. Manehna teh hayang seuri eta mah ku pamolahna. Hayu atuh ka jero Deng. Ah, nya sok we emak ti payun abi bade calik heula di dieu. Nya sok atuh emak gegelehan nyeri cangkeng emak teh duka kunaon nya. Nya kan dipencetan nya. Nya sok atuh erek di luar mah. Heeh, tutupan mak. Nya. Ah, calik heula euy. Kin, calik kin. Calik, calik. Linggih. Anya, Mang Jin. Kumaha eta si Mang Inyong nih kumaha? Si belegug mah tuh. Mual, mual, mual. Dihakan kabeh. Mual, mual, mual. Dikerid kabeh. Dikerid? Aduh. Aing kasih Surinyong. Dibere bawa kabeh. Aing ka kaula. Teu sagelas-gelas acan geura. Alah. Tapi da teu naon-naon. Digantian ku jukut ku kaula. Buat ek nginum, diawurkeun teh mandi. Karunya ih. Keun bae beungeut kusut kitu mah rada cekas kana otakna. Heeh, bener bener euy. Tapi cekas-cekasna teh kana catueun we, pijatueun sia eta mah. Terserah atuh nya Mang Jin. Abi bade ka cai. Heeh. Jung, lah. Heh. Kula di dieu, Dedeng.